Aa. Iya, Neng. Aa nuju naon? Biasalah, nuju kerja, Neng. Punten ya nya, nembe kenal sareng nembe pendak di kamari, tapi Neng teh tos sono deui. Si Neng geus wae. Ngomong-ngomong, Aa damel di mana? Aa teh damel di kantor, Neng. Kantor Pertamina. Aduh, sae atuh nya, pasti seueur artosna. Oh, henteu, biasa wae lah, Neng. Aya damel di Pertamina na janten naon? Aa bagian ngurus-ngurus barudak, Neng. Oh gitu, nih hebatnya. Wow. Iraha atuh pendak deui, A? Atuh, teu langkung, teu langkung Neng aa mah. Mang. Neng. Yuk. Atos heula nya. Aa ieu ngalereskeun lah barudak bisi teu balener ih. Ieu nya. Sia mah gawe teh teteleponan wae, bejakeun ku aing geus kadunungan. Wah, tuh mujang lah. Isi cepat. Sok atuh. Oh no.